Basa Sunda nu sayati ditinggal mangsa baheula karuhun anu rancake hitungan abad lilana moal asku zaman disebutna basa indung jati diri orang Sunda. Basa teh ciciren bangsa untung ebrehan budaya tanda luhung manusia ningkatkeun martabat bangsa. Hasep ngelun di momonggang hanteu maksad ngawurukan basa teh ciciren bangsa untung ebrehan budaya tanda luhungna manusia ningkatkeun martabat bangsa. Zaman nu terus baganti basa Sunda nu nyatana hingga lanjeng ngalakon ngawarman kahirupan siga cai walungan mihilir cunduk kalau sanggeusna mere ngamulyakeun basa indung tanda syukur hayang agung sangkaan urang tegal paung angger pagedina tanggung disebut usum halodong sing urip tepi ka jagat ngamulyakeun basa indung tanda syukur hayang agung sangkaan urang teu kapaung angger pagedina tangtung basa Sunda nyamang sakiwari jadi kerbahan diajar make papago sesebutan beti sampet tonggali deuni ajarna kecapen tadi lemeskeun mun legeun alus hasilna make contoh pitutur di ayeban karya seni rupaning hasil sastra sanis Karawang pikeun ngalemesan rasa eta kabeh sing kacangkeun siswa siswi pangaweruh urang getol dialajan sangka nambahan banalan ilmu panemu dipalan jeung bangun bisa saja hayu singkil urang tandang
adatnya orang rumiksa ngempat panjang ngalakon patunggon tempat karamat pancen orang panggarumat langit mangsa hujan rahan mangwilang-wilang ulah tepi kaluntur ngamule binarung tigin sangkan bang lustur mulia ginonorayu jadi keadaan ngalanggengkeun kanyaan rahmatna Gusti ngamalir salawasna niat jeung tareka urang tong teuing hocewang ringrang najan gogoda teu kurang halangan pirang-pirang masih pancen tong salempang komo deui terus sakitu nu kasanggakeun hapunten mun kirang Mangga emprak Bapak Ibu kanggo 4 tandang nomor tandang 15.